خاتم النبيين والصديقين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار عدد نعم الله وإفضاله. Alhamdulillahirabbil alamin wa syukurillah, urang puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Parantos ngersakakeun hate urang manah urang calik di majelis ta'lim. Dina acara rutinan, dina acara intisarul ilmi, dina acara micieun kabodohan, dina acara ngahirup-hirup agama Allah Subhanahu wa taala, dina acara diantawisna ngahirup-hirup sunnah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kedah diantawisna niatan ku urang ti bumi ketika urang bade ka majelis ta'lim. Sanes di dia hungkul ketika rek ka majelis ta'lim, ibu-ibu bapak-bapak rek malam Jumatan ka masjid, ibu-ibu rek kemisan ka majelis, niatan dilebat manah minimal opat. Henteu opat, tilu, teu tilu, dua. Naon sababna? Sabab diantawisna sakur perkara kedah dibarengan ku niatna. Sami pribados diajarkeun ku para guru oge diantawis samemeh ngalengkah kaluar majelis, kaluar imah, kaluar kobong rek ka majelis gitu. Ketika rek angkat ka majelis memeh lawang pantok kamar teh ngadua ka Allah, niatan ka Allah. Gusti niat abdi tolab ilmu micieun kabodohan. Nu kadua Gusti abdi niat diantawisna hoyong hasil ilmu anu manfaat tir diamalkeun ku nyalira. Nu katiluna Gusti wasilah abdi tolabul ilmi, abdi hoyong dihampura dosa. Tasami pribados diajarkeun kapungkur kumaha saur guru. Hiji niat silaturahim, kaduana niat ulah niat ngajar lamun ente ka majlis, ulah niat ngajar diantawis. Naon ketika ngajar mah kena diantawisna ngarasa pangluhurna keur ngomong teh. Ketika berbicara di panggung, asa nu dihandap teh barodo we, manehna panggagahna. Laju di-upload ka Facebook, laju di-upload ke YouTube ku sorangan, nu komen sorangan, nu nge-like sorangan, nu selfie sorangan. Ji karunya teh eta jelema ka situ. Tan niatan ku urang diantawisna. Gusti kaula rek nyebarkeun agama Allah. Sing kuring sok doa ka Gusti Allah. Gusti abdi tu maos teu tiasa ngaos. Awon-awon oge, goreng-goreng oge diantawisna kaula teh nyebarkeun agama anjeun. Tah diantawis ketika nyarios kitu, ketika memeh ngalengkahna qabla ayaqtua, memeh ngalengkahin naon gufiro lahu, geus dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ketika ngaos mah ketika tolab ilmu memeh mangkat, ketika memeh mangkat, memeh lain sanggeus, lain geus ngalengkah, sateu acan ngalengkah kerek niat kitu gufiro lahu. Gusti Allah dihampura dosa-dosana. Salengkahna teh 10 dosa dihampura. Salengkahna teh 10 derajat diangkat. Salengkahna teh 10 rahmat dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta diantawisna. Bacaan hadis anu diantawisna man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Sing saja jalma kharaja kaluar fi talabil ilmi rek talabul ilmi. Arek nyupri ilmu nu mana? Ilmu akhirat nyaeta tauhidna, tasawuf jeung fikihna diantawis niatan ku urang Gusti. Hayang ngabebener salat kaula ngaji teh, hayang ngabebener ibadah kaula ngaji teh, sasiereun sabanjeureun mah sugan petot-petot ge nu ngajarna meunang Gusti ilmu saeutik mah. Ilmuna saeutik kejona gede Gusti. Bodong mah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Bahwa maka eta si jelema teh fi sabilillah aya dina luang lingkupna jalan Allah Subhanahu wa taala. Hatta yarji sehingga manehna
sahingga manehna balik sateu acan manehna balik selama aya di majelis eta diantawisna ku Gusti Allah dicatat jalma anu syahid mun pae teh mah nya diantawis geus pasti tah lamun niatna nu kahijina ngaji teh mah kecuali Gusti aing mereka ditu gerek dahar lah ngaji mah teu penting tah deui eta mah menang teh lamun urang ngadoa ka Gusti Allah ketika minta doa ke Allah Subhanahu wa taala menang teu minta perkara dunia menang rek ngaji minta perkara dunia kenging teu aya nu mulahkeun da urang mah diantawi sajalma awam jalma biasa beh dituna para ulama anu ma'rifatullah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala mah geus teu make nu kitu artina geus teu make ngarepkeun dunia teu hayang surga ngaji teh teu sieun neraka ngaji teh kaula mah hayang kumaula bakti ka Allah jeung Rasulna tah eta diantawi tah urang menang tah henteu meunang jawabanna jalma awam mah kenging sami pribados ge jalma awam nya diantawi ketika urang ngadoa ka Allah ya Allah kaula mah ye abdi mah teu menape Gusti itu abdi mah salat duha teh jujur deui maka Gusti ya sing bener ngomong ulah kitu kaula mah salat duha teh Gusti hayang diperpanjang rezeki we hayang diangkat derajat mun bisa mah diangkat jadi karyawan tetap Gusti tah salat duha teh kenging ngan kade cek ulama ulah dijadikeun niat anu prioritas ulah dijadikeun niat anu nomor kahiji pek tunda eta di nomor 2 3 4 jeung sajabana contoh kunaon salat duha hiji hoyong nupungan daripada parentah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadua hoyong nyumponan daripada pasunatan-pasunatan ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katilu abdi mana tepanduha teh diantawis hoyong naon hoyong dihampura dosa terus naon deui niatna nu kaopatna kaula niat salat duha teh dumeh puguh babayareun eta untuk nu intina mah keun bae asa ulah diniat nu kahiji naon sababna silaka kabina-bina lamun jelema ketika eta perkara dunia ditunda kahiji contoh urang sholawatan naon sholawatan kaula mah sholawatan teh hayang dihampura dosa pribados seueur niat tina hate teh sholawatan ambeh naon sajabi teu nyebarkeun ilmu diantawi ngajak batur resep sholawat kaula jujur hiji we nya bejakeun naon hayang mabarengan jeung Kangjeng Nabi di surga naon sababna sabab jalma nu pangdeukeutna jeung Kangjeng Nabi di surga jalma nu pangloba maca sholawat ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh untungna kabina-bina ketika di surga dibawa Kangjeng Nabi bujang-bujang simpating Kangjeng Rasul boro-boro ngahiji Kangjeng Rasul boro-boro nya diantawi sim kuring ngahiji jeung guru-guru be heulaan ngahiji jeung mama sepur ngahiji jeung mama gentur para alimin ulama nu beh di heulaanan kabina-bina komo jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah jalma nu pangdeukeutna jeung Kangjeng Nabi nu pangseurna ngaos shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah ketika urang diniatan gitu kayaknya sae ngan ketika kumaha lamun misalkeun niat istuning hayang perkara dunia tah ketika geus niat hayang babarengan jeung Kangjeng Nabi kadua ketika shalawatan pun hayang niat dihampura dosa ku Allah jalla jalaluh maka ketika manehna diniatkeun nu katiluna naon hayang ku Gusti Allah teh digampilkeun segala urusan teh geuning ngaji teh hayang segala urusan pancek Kangjeng Nabi aktiru minal istighfar fa inal istighfar sing sanon aktiru minal istighfar anu kudu loba aranjeun kabeh maca istighfar fa inal istighfar sancana sanyana eta istighfar teh bakal ngaluarkeun min kulli ghammin wa hammin diantawis bakal ngaluarkeun anjeun tina kararepet kaduana tina musibah katiluna tina kasedih kapayah dikaluarkeun jalma nu seueur istighfar aya pan tadi istighfar tah diniatan ketika urang hoyong ngaos maka diniatan hoyong dihampura dosa jeung hayang dilapangkeun kasempit naon kasempit teh kasempit dunia diantawis kasempit hutang loba diantawis kasempit naon deui kasempit payah kasempit hese meunang gawe hese rezeki seuseuh hirup kurang barokah tah tidinya diniatan kenging laju nu katiluna kumaha tah ketika sabalikna ketika geus hayang dihampura dosa kaduana geus hayang meunang syafaat ti Kanjeng Rasul nu katiluna hayang dimudahkeun segala urusan dunia jeung akhiratna maka ketika urang geus nu tilu eta bagus ditambahan deui naon jujur anu mah urang mah jujur hayang naik pangkat di pabrik teh atuh teu masalah asal ulah naon asal ulah hayang naik pangkat di pabrik dijadikeun niat anu prioritas utama di hari
Siapa naon salawatan ayang naik pangkat aing jujur aing cek akang ge teu naon minta dunya teu naon cek anjeun Nabi kunaon sababna ulah dijadikeun mimiti ulah dijadikeun kahiji cilaka ka nabina jelema anu ngajadikeun prioritas dunya di nomor kahiji tina doa dari waqti hajatina ya Allah kabulkeun doa urang sadaya gitu ngadoa sing kelek teh 10 ngadoa teh 20 ieu mah hiji we eta naon Gusti ulah ditagih deui Gusti aing teu naon naon sababna teu meunang dijadikeun prioritas utama cilaka naon sababna ketika jelema ieu hayang naon sia ngaji hayang naon sia sholawatan hayang naik pangkat jujur hayang naik pangkat ketika ku Gusti Allah geus dibere pangkat jeung jabatanana eureun tah ngajina ka jelema naon sababna janiatna ge lain karna Allah Subhanahu wa taala tah eta sing kahada teu naon niat urang hayang dunya cek Mang Uday teh mah kamari coba bedakeun tong dai teu di udah sieun bedakeun teh meri ya udah Kang cenah lamun ana ngadoa lain aya lamun ana ngadoa ieu cenah meunang teu hayang boga mobil jang naon da nyajang jarak ka sampura sia bohong boga motor ge ulina ka awewe baheula ta eta masyaallah ta eta dianta bisa kuari meunang deui teu naon mun ngadoa ulah hiji dua jawang aing Ma'asyiral muslimin rahimakumullah ketika orang geus niat maka fa insyaallah segala pamaksadan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala amin amin ya Allah ya rabbal alamin ma'asyiral muslimin rahimakumullah urang neraskeun hanca neraskeun nu kamari aya 3 jalma anu fa insyaallah saur Kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika engke di surga manehna menang kaistimewahan cenah milih widadari hartina naon dipikasono ku bidadari di surgana Allah Subhanahu wa taala tas anggeus dipikasono kitu diasupkeun maka dimenang ku Gusti Allah dibere kalelewasaan cenah milih widadari surga di surga mah bu pak tadina wajah urang kos kieu di surga mah moal dirobah ku Allah istri jadi geulis lalaki jadi kaset umur eueuh nu kolot eueuh nu budak sarua bae rata-rata 30 tahun cek sapalih riwayat sakitar 30 tahun di surga mah moal capek moal hayang dahar jadi perkara surga mah perkara anu can pernah katingali ku soca perkara anu can pernah katingali ku soca can pernah kadangu kecepil urang ketika di dunia ulah dibayangkeun nu aneh-aneh ngan saur ulama saur baginda Nabi di antawisa saeutik lobana mantak basyiro itu nya wa nadhiro bejakeun kanikmatan surga bejakeun kasieuna neraka mantak kiai jeung ajengan para kiai para ajengan para ulama para asatid di antawisa ku Gusti Allah ku Rasulullah dibere tugas 4 perkara salah sawieusan naon basyiro bejakeun kabunga surga ulah nyaritakeun ngaji teh neraka we bisa ngaji di dieu berapa tahun majelis aya 8 tahun nya naon nu dibahas neraka terus aing teh neraka we batur sarieuna naon nya neraka wae di dieu mah aing alus-alus ngajina mah kitu mantak bejakeun ye di surga teh pikeun jalma-jalma anu naon jalma-jalma anu daek zikir ka Allah jalma-jalma anu seneng zikir ka Allah shalawatan ka Allah jalma anu salat duha jalma anu sedekah dibejakeun Gusti surga teh kitu tah urang mah jalma awam kabita sugan jelema kabita salat duha naon ayang ka surga urang mah teu naon masalah di antawisna urang jalma awam ketika matak ikhlas teh aya ikhlas anu jalma awam aya ikhlas anu khususiyah aya ikhlas para anbiya Allah Subhanahu wa taala aya tingkatan keikhlasan ma'asyiral muslimin rahimakumullah ketika di surga moal apa moal haus moal hayang minum moal capek di surga moal nundutan di surga hayang sareah urang mah jeung bidadari tong dibayangkeun molor tong dibayangkeun ku urang sare teueuh sareah di antara kanikmatan surga kanikmatan untuk kahontal ku otak urang fa insyaallah jalma-jalma ketika geus asup surga Allah Subhanahu wa taala maka di dinya tapi aya tapian naon cantang tu ningali zat Allah Subhanahu wa taala mantap para ulama nyarios aya henteu perkara anu ngalewihan nikmatna surga ayat perkara anu lebih bagus lebih hebat tibatan surga
surga di papaesan kuno bodas-bodas, surga di papaesan ke inten berlian jeung sajabana, tah sutra-sutra eta pakaian-pakaian ahli surga. Di antawisna ketika orang menang naon nikmat asup ka surga, maka para ulama narios aya henteu perkara anu ngalewihan nikmatna nikmat surga. Maka jawabanna saur para ulama nyaeta aya nikmat nu ngalewihan nikmat ahli surga. Surga teh geus nikmat. Surga teh cek sapalih kaul di antawisa 70.000 lipeteun alam Bu, Pak, alam dunia peracan ulin. Tong-tongnya Karawang pernah ka oba kabeh tah. Encannya. Urang mah ngadenge ti baheula udug-udug tengah anu udug-udug kana kamari doang keur ngaji. Terus aya di antawisna naon legok hangser Karawang. Can pernah ka legok hangser kerek ngadenge. Teu ka oba kabeh. Kari-kari alam dunia teh lega, Karawang ge lega. Komo alam dunia teh lega. Tah surga mah 70.000 kali lipatan ieu. Wah, masyaallah. Malah anu sempit di mata hektaran. Terus akan dibayangkan lah pusing. Pokoknya orang seasup surga kabeh nya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Da ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Naon cenah perkara anu ngalewihan nikmat nikmat surga? Apa perkara yang melebihi daripada kenikmatan ahli surga? Naon coba diantawisa? Ningali zat Allah Subhanahu wa taala, bertemu jeung Allah jalla jalaluhu. Amprok jeung Allah orang di itu. Mantap di antawisa, masya Allah, para ulama, para wali, para kiai beh dituna mungeun surga mah leutik, surga mah leutik. Naon sababna? Kaula asup surga teu amprok jeung Allah, nyeri hate cenah kene. Kaula lamun asup surga teu ningali Allah, maka kaula di antawisa bakal kecewa. Dibere contoh, Bu, Pak, kuping geus. Urang diundang ku presiden Erdogan. Seri sama nih. Nyapan presiden ini mah deukeut teuing musuh jauh Turki. Soalnya di Indonesia geus aya corona kuari, di Turki macan aya cenah Bu. Masya Allah. Ya. Ketika diundang Erdogan, udah Assalamualaikum cek Erdogan. Dai ka dieu mung bisa Sunda nya kok mah carita aing mah. Kudu dibayangkeun. Cek Erdogan, dai bisa teu ka istana. Istana mana? Ka dieu ka istana ya. Istana negara. Turki kese dijemput ke deuk. Takabal aing ngajemput. Masya Allah di karpet beureum. Masya Allah bajuna dipake anu gagah. Nu kasep nu kabina-bina anu can pernah dipake. Kapal lagi jet pribadi. Masya Allah. Mangkat ke Turki, turun di istana negara, di ditu dikawal di aping. Ku staf presiden, ku staf khusus kepresidenan di antawis. Senjata lengkap dikawal udah nepikeun ka istana negara. Ketika ke istana eta di antawis ke istana kepresidenan. Udah loba kodoharon pun apalnya sebenarnya apalnya. Loba kodoharon pujung-pujung bakakak kontak air ini. Kabeh ngumpul bakakak eta di istana eta ngumpul dai cek staf presiden. Ente hayang naon di dieu? Ya, geus loba ieu cukup ana mah teh. Dia bener hayang naon dibere ayo. Ke bebe jaga presiden. Enggeus mah ieu. Mah ieu alhamdulillah. Cek eta naon Mang Uday hayang naon teh buah-buahan buah naon ti buah berenuk jambu segala aya kabeh anu katinggalin eta buah-buahan ini datang ka dieu nang sajam Erdogan teh nyamperkeun hayang naon bae Mang Uday hayang awe aya ayo Mang Uday hayang naon aya kabeh aya hayang plung hayang jago aya tuh itu bisa ngadu deui cari itu Turki sanggeus kitu kumaha sajam 2 jam teu diamprokan Erdogan. Kumaha eta cek staf presiden Mang Uda punten. Bapak Presiden Erdogan teu bisa ngamprokan Mang Uda. Ayeuna cek Pak Erdogan, cek Pak Presiden, Mang Uda rek dahar, rek sare, rek minum, rek mandi tah hotel bintang 7 di antawis kabeh sok. Hayang naon dibere cek presiden. Tapi presiden mau ngamprokan ka Mang Uda. Kira-kira bungah anu tadina amar wa tasuta ngaleutikan moal kabungahan. bakal ngaleutik. Naon sababna? Da kaula maka Turki teh lain rek dahar. Da dahar mah dumeh di malam Rebo ge gedeung aya. Kaula maka Turki teh lain hayang buah-buahan, da dumuk buah-buahan di Johar ge loba. Kaula mah lain hayang awewe, masyaallah ngabuadeg di warung mambu ge awewe. Kaula mah kaditu hayang amprok Erdogan. Kitu jeung Mang Uda. Ketika kos kitu Erdogan teu ngamprokan, tah nisbatna kos kitu.
Di surga kenikmatan surga, masya Allah mewah naon di surga. Tapi ketika Allah subhanahu wa ta'ala bungan ngamprokan ke orang, saur para ulam eta kanyeri anu banget nikmat ahli surga. Milih mana? Ketika maaf sompral ya. Ketika jalma anu ta'alluqul qalbi, jalma anu keur kabung bulengan hatena kusaha awewe ku lalaki ku awewe, ta'alluq hatena teh ka awewe geus kabung bulengan. Masyaallah teleponan di jam 2 di jam 8 teleponan geus beak pulsa dai casan. Masya Allah, geus teleponan aya Kang apa saing bodong unggal ka dieu ke halo. Masya Allah, teruskan Mang Bodong. Nah, foto di Bang Anju ke bola aku. Ketika sanggeus gitu ya, masya Allah. Urang naon gitu ngaranna. Urang ieu keur kabung bolengan ku awewe. Kumaha bahasa jalma mantak, jalma anu keur ta'alluq mah, anu keur bogoh mah, Pak. Ta'alluqul qalbi bil mahbub definisina. Ketika jalma anu keur kabung bolengan mah aqulul haum. Otakna teh sok ngalieureun teu ka harti. Teka harti gitu jalma nu keur bogoh mah, teka harti jalma nu bogoh mah kajeun kumaha ge. Teka harti. Naon sababna? Hujan gluduk dora gelap, neng sorangan jemput mangkat. Neng, hujan punten, moal aya. Terus hujanan resep aing hujanan kieu mah komo ya. Masya Allah, teu boga duit nginjem. Motor kempes, motor baturan lu keneh. Moh naon dilakukeun naon sababna? Hatena keur edan. Mantak aqulul haum, otakna keur oleng. Perkara nak anu keur ngabingungkeun teka harti ku urang. Masya Allah jalma peda geus kawin jemput hujan dah tungguan atuh sia mengowan pisan jemput ji bener kabeh hikari si uwa tah pagawean wah jemput gedeung ganggu lah ngaji ganggu wae ki si uwa pan kitu menelepon kawena. Masya Allah, tapi ketika kan memeh kawin mah iya neng nyalira we siap ayo jam berapa jemput? Jam 8, jam genep geus nongkrong eta di pabrik. Mereka jemput cip tilu. Masya Allah beda otakna keur oleng. Entak bola aneh mun anak-anak urang keur kabung bolengan bikang, masya Allah pasti ngacaprak. Tah jalma nu keur kitu mah naon sababna? Cariosana bakal beda, kos nu edan. Kos nu jalma gelo. No, bener da emang gelo, keur kageloan awewe. Lalaki. Awewe keur kageloan lalaki. Tah ketika urang geus kitu, hatena geus oleng. Bahkan ketika ngomong hirup digubuk derita, hirup miskin balangsak getir lara pati jeung sajabana jeung anjeun lebih baik hidup jeung anjeun teribatan hidup jeung batur hirup di hotel anu mewah. Aing kajeun teuing hirup balangsak jeung sian, kajeun teuing miskin teh kajeun teuing dahar di antawisna dahar isuk teu sore. Kajeun teuing di antawisna urang misalkeun ieu teu boga duit 1000 babarengan kajeun teuing dahar jeung uyah asal nikah jeung anjeun daripada nikah jeung si itu urang di antawisna di hotel mewah tapi embung jabogohna ge ka ente tah jalma anu keur edan teh kitu mantak para ulama seueur anu aqulul haum anu gelo nalin gelo ka awewe naon gelo ka Allah subhanahu wa ta'ala kumaha pokna jeung cariosanana leuwih baik icing di neraka jahanam atas ridho Allah daripada icing di surga tanpa Allah subhanahu wa ta'ala. Artina kumaha? Ketika orang geus aya ridho Allah subhanahu wa ta'ala kahirupan jadi bakal ngeunaheun. Ketika hirup bakal ngeunaheun, ketika hirup bakal berjalan dengan saestuna di antawisna. Ketika jalma geus kabung beuleungan ku Allah subhanahu wa ta'ala naon perkara bae parentah Allah bakal dilaksanakeun. Tah ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Eta jalma ketika jalma ieu ditawaran ku Gusti Allah dipasian kalaluasaan ku Gusti Allah mana bae jelema anu dibere nu kahiji ceuk kamari ge jalma anu amanah, jalma anu henteu pocot kana amanahna, jalma anu henteu diantawisna khianat kana anu diamanatan. Maka ieu jalma bakal menang kaistimewaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tah ketika ieu jalma ieu ketika ieu si jalma geus diamanatan ku makhluk ku papada jalma maka dilaksanakeun jeung sajalurna jeung saayana jeung sakituna saestuna sabenerna maka ieu jalma bakal ku Gusti Allah dibere kaistimewahan di dunia jeung di akhirat. Maka ketika jalma-jalma khianat
karena amanah anu disampaikan imma ti rakyat wa imma tina individual perorangan wa imma eta indung ka bapa anak ka budak di antawisna salaki ka pamajikan ketika diamanatan kumaha cek Kangjeng Nabi ulah sambat kaniaya bujeng-bujeng di akhirat di dunia eta jalma bakal cilaka naudzubillahi min dzalik. Dadi saeutik eta jalma anu khianat di antawisa tina titipan ti Allah tina titipan ti pada makhluk. Teu saeutik Bu Pak eta jalma-jalma anu ayeuna ieu anu kamari di baiat ketika disumpah ku Quran anggota caleg-calegan DPR-DPR-an di antawis saya bersumpah akan mensejahterakan rakyat mengedepankan hak aspirasi rakyat akan memprioritaskan akhlak-akhlak di antawis rakyat dia kuarikan aya kamari calon-calon bakal naon kitu ngarubah akhlak warga mal bejakeun bupati mana aya kunaon kerame eta di antawis ditewak kuari sumpah kana Quran wallahi berjanji ke Allah Subhanahu wa taala dan Allah sebaik-baik saksi masya Allah ngomong na eta tapi ketika geus jadi ada oleng saeutik mang itu kumaha tuh aya rakyat teh kalaparan bukan urusan saya eta jalma-jalma anu ngomong kitu anu khianat ka rakyat mantak sing kade bujeng-bujeng di akhirat di dunya ku Allah bakal didahirkeun naudzubillahi min dzalik. Mantak sing kade ketika urang diamanatan naon bae arek imma barang wa imma duit komo cariosan tah kupingkeun khususna ibu-ibu umumna sadayana naon sababna mun diamanatan cariosan tong ditambah sok aya diamanatan sok ditambah sehingga ulah ditambahan geus sakitu amanahna bejakeun sakitu geus sakitu nu berekeun geus sakitu ulah dikurangan jeung ditambahan kecuali kos kamari darurat eta ge wajib meunang izin jeung wajib izin heula ketika urang geus dipake kana duit anu kamari sampaikeun teh nya ketika urang meunang boga duit teh 100.000 rek naik angkot eueuh pulangan maka aya duit batur ieu 10.000 atau 20.000 dipake heula lah eta duit 20.000 tah ulah lila deui eta duit kudu digantian punten abdi tadi nganggo artos amang anu dititipkeun ku si fulan ieu sababna angkot tadi teu aya angsulana eueuh pulangan jadi make mohon teu sawios ayeuna mah gantianna 25.000 nya sia mah geus sama Bang Kuliling urusan tah sing ada tah ketika kitu sing ada diamanatan naon bae ulah dikurangan ulah dileuwihan tah ma'asyiral muslimin rahimakumullah mantak hese jalma-jalma ayeuna nyekel amanah lolobana khianat atas amanah-amanah anu dititipkeun ka pada jalmana masing-masing tah ketika urang ieu diamanatan sing kade deui ngan aya dina fikih teu kenging ngajual nyanyahoanan teu kenging wajib bawartos lah ngajual nyanyahoanan teh kumaha kieu kupingkeun sakedik ketika urang teh misalkan gawe urang teh ditah ngarit mang ngarit di mana di kebon kan itu pangaritkeun barala pangbersihankeun mohon ari ngarit teh di kebon cau misal tah saenggeus kadinya teh dan nu boga kebon nama tara naon tara kadinya teu nyahoeun kondisi eta si cau tah ketika urang ngarit cau teh paleubeut geus sababaraha turuy geus aya lah geus aya nu asa pas geus asa kitu geus asa laju kurang dialah ketika dialah dijual ya ketika dijual laju duitna diberekeun tah eta saur para ulama fikih eta teh teu kenging wajib izin heula sanajan eta urang dititah kecuali geus aya amanah geus aya mandat mang bisi aya cau di dinya pek jual duit jeung amanah kadua mang bisi aya cau di dinya alah bawa ka dieu gitu tah lamun can aya amanah eta mah teu kenging jadi eta teh nyanyahoana di antawisna anu gaduh lahana anu gaduh di antawisna anu gaduh naon ngaranna kebonna tah teu kenging sami ulah nyanyahoanan kana masalah amanah kos itu tah ma'asyiral muslimin rahimakumullah ketika urang yeuh diamanatan ku jalma ketika urang diamanatan ku saha bae maka sampaikeun amanah eta dengan sabener-benerna amanah ketika urang until kana amanah saeutik lobana ketika urang khianat kana amanah eta jalma-jalma anu khianat bakal disalamatkeun sakali dan celaka selamanya naon sababna
misalkan duh aing ieu teh aya duit ieu teh duit itu tuh jang majelis duit naon ti wakil bupati atau ti bupati jang merek ka majelis aya 2 juta ada Mang Udama jeung akang terang ngambek da 500.000 mah copot we da moal nyahoan ieu heueuh aing ge budak teu nyaho Allah mah nyahoan Allah mah nyaho tah singkahan ketika Allah nyahoan salamet manehna salamet harita menang duit 500.000 tingali cilakana bakal kateterusan sarua duit lurah ieu sedekahkeun ka sipulan nu miskin kamari calon loba pada sedekahnya apa tuh sedekah penyokok sih ayo singkat ade calon geus dibejaan lamun dek mere duit ulah niat ieu pilih aing ulah rek milih rek henteu aing sedekah ka sia tah ayo sedekah aing mah tah awas nya ayo opat tah goblok teh mah calonna singkat dek 100.000 rek 20.000 nya palebah haram bae ulah dicopot tong dicokot ai leutik mah kecuali gede. A'udzubillahi min dzalik. Ya abdi sodako. Milih opat, milih 5, milih 3. Henteu urang. Ulah milih urang teu kudu aing mah sodako we. Alhamdulillahirabbil alamin. Namun gimana? Ya duit tisa ti nomor 2. Ieu kudu nyolok aing ya. Kudu nyolok nomor 2 ya. Lamun teu mah dibere ta eta sami. Ar-rasy wal murtasyifin. Nu disogok, nu nyogok kabeh asup neraka jahanam. Na'udzubillahi min dzalik. Matak sim kuring lamun aya calon naon bae, tah kamari kedeung-kedeung. Direkam ka YouTube, ulah bajakeun nah. Ku ari ya lamun anu mere calon ya, duit ieu Kang ieu punten. Ieu kudu ditukungan nya mun tiasa mah cenah. Dukung ieu kudu ngadukung. Kudu moal. Naon? Ipis. Kada cokot bae. Diantawis. Rek ngadukung rek henteu ieu jang anak. Oh henteu kudu ngadukung ulah itu. Nyogok. Nyantawis. Kesinggahan ulah macam-macam doraka. Nauzubillahi min dzalik. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Patuangan urang teh ketika akulul haram, ketika dahar anu haram walau katratan sanajan saeutik anu haram maka ku Gusti Allah lantuk moal diijabah naon ad-du'a di antawis doana bakal ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi lain masalah haram, masalah haram cuman anak masieun teh lain masalah haram. Lain masalah disiksana walaupun emang sieun ngan bisi urang hayang ieu teu diijabah. Tah boa-boa pak urang selama ieu ngadoa ka Allah can diijabah keneh bae ulah nyalahkeun Allah. Allah aing geus 2 tahun ngadoa tapi kieu keneh bae. Ulah naon sababna? Bisa jadi Allah can ngaijabah doa urang aya hijab di luhureun sirah urang anu berbentuk dosa dina patuangan. Naon sababna? Saur Kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilu jalma anu doana moal ditarima ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon bae? Salah sahijina jalma anu akulul haram, jalma anu ngadahar barang haram. Nauzubillahi min dzalik. Mentak singkah ade, Pak, ieu Pak, khususna Bapak-bapak. Mun urang ieu nauzubillahi min dzalik, mun urang menang duit haram, mun urang menang duit ladang unyang, mun urang ieu nauzubillahi baheula rek ayeuna nauzubillahi min dzalik. Ketika urang menang duit haram imat ti mana bae? Imat di mana orang keur maksiat keur khilaf menang duit ulah sampai diberekeun ka anak incu urang ulah sampai diberekeun ka anak pamajikan urang naon sababna aya sababaraha perkara anu mantak madarat ka eta anak jeung pamajikan salah sawiosna eta budak bakal dibere bodoh tina bab agama naudzubillahi min dzalik kaduana eta budak bakal dibere ku Allah penyakit kebluk kana ibadah. Nu katilu naon? Nu katiluna eta budak ku Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung pamajikan urang bakal dibere penyakit hatena hasad, ujub, hatena goreng. Nu kalimana naon? Jalma eta ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal dibere penyakit zahiran wa batinan. Nauzubillahi min dzalik. Tah barang-barang haram teh Pak Bu, mantak urang kedah seueur muhasabah. Muhasabah teh naon ngitung-ngitung kasalahan. Muhasabah teh naon ngitung-ngitung urang introspeksi diri urang diantawis Gusti doa can dijabah teh boa-boa ieu loba teh ngadahar barang haram Gusti diantawis ketika urang teu khusyuk salat teh boa-boa loba ngadahar barang anu haram mantak singgah ulah wani-wani ulah sambat kaniaya urang enteng-enteng perkara ka situ jeung ka loba aya jalma-jalma tukang dagang kala lufur kamari enggal keneh aya jamaah diantawis
aya beh pokona mah carita tatanggana teh di bejaan mang dagang beas itu dagang teh nu bener etapan ngurangan takaran teh teu meunang nya ngurangan timbangan teh teu meunang jadi ulah sok dikurang-kurang sok jarail aya itu oknum-oknum nu jaraya dikurangan nu saleter dikurangan sakepeul ngan etana anggeran teuing dikumahakeun eta carana biasana cenah main tina timbangan di bejaan meureun mang singsieun ku Allah da Allah mah ningalieun naon bahasa eta ye lamun dagang mamawa agama moal beunghar-beunghar naudzubillahi min jalma eta kufur lain dosa eta mah kufur nya diantawi murtad jalma eta lamun dagang mamawa agama moal beunghar jadi lamun jujur mah moal beunghar-beunghar naudzubillahi min dari kasing kahade ulah sampai kos gitu urang geus lamun jahil mah jahil ulah sok ngahinakeun agama tama'asyiral muslimin rahimakumullah anu kaduana jalma anu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala anu dibere pangkat luhur darajat nu luhur jeung jabatan anu luhur di surga di antawisana kadua nyaeta jalma anu wa'fu man zalamah jalma-jalma anu sok loba ngahampura ka jalma anu nganyerikeun hatena bu pa kupingkeun nu kadua jalma anu ku Gusti Allah dibere tempat spesial di surga jalma anu ku Gusti Allah dibere tempat anu istimewa di surga adalah orang-orang adalah manusia yang sering memberikan maaf kepada orang yang menzalimina kumaha cek Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa'fu man zalamah beri maaflah kepada orang-orang yang zalim kepadamu tah ieu ge pribadi santiasa diantawis keur diajar keneh jadi urang teh ngahampura jelema anu nyieun dosa ka urang ulah sarwana mun bisa balah mandar di dia disebatkeun bahkan ketika urang ieu keluarga auzubillah min dzalik ieu mah contoh ketika dosa gede dilakukan ku si eta jelema ka urang naon naudzubillah misalkan keluarga urang dipaehan ku si eta jelema maka hampura bae dosa keheula ulah kamarong sia sieun ngajarkeun teu bener teh ngahampura nu kitu keheula ngahampura bukan berarti hukum lolos bu pak lain berarti dihampura geus ayeuna sok mangga sok bade uwi ente dihampura loon mah kumaha atuh laporkeun ka polisi mah atuh tetep bae di penjara tetep bae kudu di penjara hukum kudu ditindakkeun hukum kudu diadili ka eta jelema tapi masalah hate mah hampura dosana tapi ingat ya Pak kurang dihampura si eta ka polisi beja ngan penjara angger tah pembunuhan berencana 20 tahun kudu dikurung tah maneh itu diantawis sanajan eta urang geus ngahampura tapi hukumna wajib baheula si Ahok teh nya si Ahok teh nya si Ahok mahina Al-Qur'an teh ani saya aya kiai Bu kumaha bahasa udah berikan maaf aja sama Pak Ahok Masya Allah dimaafin Pak Ahok tapi penjara mah kudu jalma anu ngahina Islam dihampura hampura tapi penjara mah kudu diantawis misalkan si sengeng nyopet naon nyopet HP misalkan sampai aing leuwih dicopet tuh sengeng kapanggih ya ditempok ku si udakna foto wah bewokan si sengeng mah masalah ciri-cirina ketika si sengeng geus nyopet ye ngaku ampura terus diantawis tetep hukum mah kudu jalan lamun di negara-negara Islam teu leungeunna diantawis. Jadi memberikan maaf bukan berarti memberikan keringanan dalam masalah hukum hati-hati. Jadi beda. Tah meskipun kunaon dicontohkeun ieu pembunuhan, sabab diantawis eta teh dosa gede jeung pasti nyeri hati keluarga urang. Omong bodoh anu ngabunuh bogohna bisa masyaallah. Singkat waqfu man zalamah. Hampura bae ka jelema tapi hukum tetap tonjok sekali dua kali mah sedeng mah. Tah sing kitu nya. Tapi teu meunang dipaehan sing ade. Komonya zaman ayeun, Bu, Pak. La yu'adzibu binnar illa rabbun nar. Teu meunang maehan ku seuneu iwal Allah anu boga seuneu. Maehan ku seuneu haram. Arek ka sato, arek ka naon bae hirup-hirup maehan ku seuneu hukumna haram. Kepingkeun. Urang aya sireum. Sireum teh dipaehan ku korek. Diduru. Maka haram jadi maehan. Sireum meunang teu dipaehan, kenging ngaganggu. Meunang teu cenah. Naon ngaranna? Beungit dipaehan atuh kantenan eta diantawis ngan maehan ulah disiksa paling cabutan sia jangjang sia mah dendam teu kenging eta mah nyiksa
menang teu maehan ku seuneu haram, maehan naon deui ku seuneu haram diantawis. Kumaha bakakak geus modar teh mah. Diantawis tah singga hade teu meunang maehan ku seuneu. Ibu di imah aya sok aya sarang lain sarang tawon atau sarang sireung sok dipaehan make sulung nya itu modal sia anjing aing codone ulah dikitu kumaha paehanna tuh kumaha we tah mah ditembak mangga digantung teh tadi antara ulah kuseuna la yu'adzibu binnar illa rabbuna teu meunang maehan kuseuna iwal Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan seuneu komo maehan maling motor maehan maling motor kuseuna dosa gede henteu dipaehan kuseuna ge dosa gede komo dipaehan kuseuna diduruk maling motor masuk geus asa ke kecapan boh tah singga ada naudzubillah min dzalik singga ada ulah kitu lebih ke wae kesel cenah motor aing peda we cenah ustad mah camperah motorna leungit aing alhamdulillah camperan ka leungitan ya aing teu boga motor aja Tama'asura muslimin rahimakumullah ketika geus dicopet tonjok sakali kumaha kajen tante sedeng eta mah sedeng punten bade eta nya ngiringan nonjok sakedap menang lah anan wajar diantawi sejak kesel tapi ulah nepi dipaehan doraka tetep teu dimenangkeun dina agama kumaha urang mah cenah teu maehan ngan video ar-ridha bil maksiat saur ulama mufakat jalma anu keur dipaehan misalkan maling motor dipaehan nya dipaehan urang mah teu maehan video doang ar-ridha bil maksiat balik ka imah dosana dosa maehan mending kagok aing mun podarang iluan aing belum teh surwan eta tah naudzubillah min ulah maehan ku seuneu ya Bu nya diantawi camper cenah maehan ku seuneu kumaha mun ku minyak panas pan lain ku seuneu minyak panas teh ti seuneu naon contohna da abdi mantara maehan ari maehan sengaja mantara ngan sok aya jalmi anu teu ngartos mah lamun masak lauk kaya lain kaya lauk emas kokolompokan kana sok kadinya kan haram teh jadi bangke teu meunang di dahar teh kumaha tuh ngantosan maot heula si laukna maot heula urang make eta lah nya naon ngaranna make metal detektor teh terus make diantawisna make dicek ku urang ieu lauk mau teu acan oh atos ieu mah napasna dangukeun ku urang detak jantung oh ieu mah tos maot tah karak geus maot kan ayanya lauk anu geus dibuntungan sirahna sok kelopokan kene tah eta lamun selama oyag-oyagan ulah dikanaan sebabkeun kana minyak panas tah sami eta ge elatna hukumna sarua jeung maehan ku seuneu matak sing ada ketika urang masak hayang geus dipotong-potong kuncut hirup deui misalkeun oh bisa bae tah urang ulah kadi pae ulah kadi asupkeun kana seuneu naon bae komo nya diantawi saena keur usum teh jelema maehan ucing nya dibeuleum naudzubillah min dzalik tah sing kade teu meunang urang maehan ku seuneu nya tah ketika urang rek maehan reungit diduruk urang dikumpulkeun dina aqua diduruk atau urang rek dikutu ya kumpulkeun kutu ibu-ibu diduruk tah teu kenge pek wae tinesan pek wae geprekan reungit nya diantawi asal ulah maehan ku seuneu berbentuk api naon bae ge diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala naon sababna sabab eta mah lain maehan nyiksa ka makhluk Allah Subhanahu wa taala tah wa'fu man zalamah cek Kangjeng Nabi bere maaf ka jelema-jelema anu nyieun zalim ka anjeun tah urang bisa can tiasa abdi ge diantawi jelema ngomongkeun urang ngagoreng urang mitnah urang masyaallah kapungkur abdi di kerajaan subuh difitnah subuh haliran sesat subuh teroris subuh muja cenah imah naon tra kaluar imah cenah tra usaha tra naon tapi duitna aya wae cenah goblok aing bejarkeun muja mungut sia difitnah pernah dibalas teu dibalas didoakeun goreng teu biasa we biasa dengan sendiri nangki ge bakal leungit mentak wa'fu man zalamah ulah sarua keun ai mitnah kos kitu mah kecuali kana bagan agama kana ngahina Allah jeung Rasulna ulah cicing sabalik tama'asura muslimin rahimakumullah hampura jelema-jelema anu dieu zalim ka